Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo ayeuna pangaosan sasihan DKM Baitussalam. Kanggo penceramahna nyata Al Ustad di Tasikmalaya. Mangga wilujeng ngadangukeun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza aradallahu bi abdihi khairan ajjala lahul uqubata fid dunya wa iza aradallahu bi abdihi syarra amsaka anhu bidanbihi hatta yuwafihi bihi yaumal qiyamah. Para wargi dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina surat Al-Fatihah di ayat kahiji basmalah oge di ayat katiluna yen Allah teh ngagaduhan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman sareng Rahim. Nu sok diterjemahkeun dina bahasa urang. Rahman teh naon? Maha welas tur maha asih. Maha deudeuh tur maha nyaah. Dina basa Sunda mah teu kapenak perbentenan naon welas jeung asih teh. Naon deudeuh jeung nyaah teh. Sami we terjemah mah nya. Padahal Al-Qur'an mah teu sapati-pati kecapna beda lamun ngagaduhan makna anu sami. Ya, pangna beda lapan, tangtu beda makna. So, beda lapan, beda makna. Sapertos urang menakan lapan al khaira, nah hatosna al khair, hatosna naon Pak? Kasayan, al hasanah kasayan, al birru kasayan, al ma'rufu kasayan. Diterjemah maksudnya sami. Tanu matak sedana kedah ditaluntik perbentenan makna teh. Sabab moal mungkin Allah ngabedakeun lapan lamun ngagaduhan makna anu sami. Pamili tempat kuliah simkuring mah engke digali di program studi ilmu Al-Qur'an sareng tafsir lengkap itu. Nah sederhana tadi kusimi dugikeun aya Ar-Rahman aya Ar-Rahim. Cek para santri cenah Ar-Rahman teh jeung Ar-Rahim teh mangrupakeun
sigot mubalaghah. Sigot bentuk lapad anu ngagaduhan makna lebih, makna sangat. Contoh ya, lamun aya kecap dina bahasa Arab jamilatun, hatosna geulis. Al bintu jamilatun, eta budak awewe teh geulis. Geulisna kumaha? Biasa-biasa. Ayeuna dirobah nganggo sigot mubalaghah. Al bintu jamilatun, panjang mina. Jamilatun, nah atosna geulis kacida, kacida geulisna. Mata lamun Allah mah naon sifat mahanya, maha teh sangat berarti. Ngan kahade bahasa Arab mah dirobah we saeutik barisna. Al bintu jumailatun, lapatna mah anger, tulisanna mah ngan harokatna anu beda. Al bintu jumailatun. Al jumailah itu rada gelis. Ketik saeutiknya. Tuh itu bahasa Al-Qur'an gitu. Jumailah rada gelis. Mending rada gelis, mending rada goreng. Bo, mending rada gelis rada goreng. Lamun rada gelis mah gorengna loba. Lamun rada goreng gelis nu loba gitu. Di urang aya lapad jundun. Naon jundun teh? Tentara, serdadu. Dibaca leutik Junaidun, Junaidi. Junaidi. Nah Junaidi teh tentara leutik, hansip. Makanya Pak Junaidi teh hansip. Aya namanya Junaidi. Tah sedana Ar-Rahman Ar-Rahim itu mangrupakeun sigot mubalaghah anu hartina kacida. Rahman kacidanya ahna, Rahim kacidanya. Ngan lamun bentuk lapadna beda-beda. Ai Rahman mah sigot mubalaghah ngagaduhan makna sangat tapi sifatna sementara, sempurna tapi sementara. Nah maka sebut Rahman itu naon? Kadeudeuk kanyaah Allah anu sampurna tapi sementara nalika di dunia wungkul. Nya ku Allah digolontorkeun ka saha? Ka makhlukna anu aya di dunia sadayana kaing Rahman Allah. Itu disebut Rahman. Mata sasatoan menang Rahman Allahnya. Buktina naon? Hirup. Bisa barang hakannya. Pernah orang marab lauk di laut? Teu pernah. Tapi hirup sahan merendaharna Allah. Itu Rahman. Jalma kafir dipesan rezeki pasihan. Jalma mumin pesan rezeki pasihan. Berarti kaing Rahman Allah. Nah jadi Rahman mah kadeudeuk kanyaah Allah anu diparinkeun ka makhlukna
nalika di dunia warahmati wasiat ala kulli syai'in rahmat kami kadeudeung kami kanyaah kami surah Allah walatra dibikeun ka sakabeh makhlukna kalawan teu dibeda-beda kenging sadayana tah ai rohim mah sigot mubalago kacida nyaahna teh ngan lamun bentuk rahmat bentuk paklan berarti mantap oge terus-terusan berarti kadeudeung kanyaah Allah anu mantap kalawan tuluy-tuluyan ti dunia nepi ka akhirat saha nu di pasar rohim teh saha cik jalma mukmin dina surat An-Nisa la taqulu amwalakum bainakum bil batili illa ang takuna tijaratan ang tarodim minkum wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rohima ya rohim Allah mah diparikeun ka saha ka jalma mukmin unggul di dunia menang rohim Allah di akhirat menang kumaha bentukna di akhirat menang surga di dunia bentukna kumaha kenging ketenangan loba pakaya teu ngajamin menang ketenangan terus teu ya jalma miskin teu berarti susah ya so jalma miskin tapi bunga jadi ukuran tenang nyaman bunga senang lain harta tapi naon aya iman surah Allah ala bizikrillah tatmainnul qulub sing emot cenah kitu lamun urang zikir ka Allah pasti hate urang tenang pernah gelisah pernah galau pernah sering lamun sering galau nah maka berarti kurang dikir kateh kurang dikir sering galau gitu mata kalau orang hayang terbebas dari kegalauan dari kebingungan dari kesahan kumaha carana seueur dikir kayak sewaktu dibahas masalah dikir kumaha sih dikir teh gitu healing healing nate lain healing bahasa Sunda teh eling kudu eling ke Allah gitu kan kapungkur mah di masjid di haluangkeunnya eling umat tuh kapungkurnya eling ka saha ka Allah dikir mana teh palawargi nah itu Allah ngadawan sifat rahman rahim naon buktina sagala kabutuh makhlukna ku Allah dipenuhi matak sadayana urusan dunia sebenarnya teu diudag-udag nya teu diudag-udag tapi dijemput wa ma min dabatin
illa 'alallahi rizquha surah Allah. Teu aya hiji oge makhluk anu bergerak angin Allah anu ngarizkianana. Iraha meunang rezekina teh gerak. Lain ngahulang jentul we di imah. Manuk cek Rasulnya keluar di waktu isuk. Balik-balik sore keluar teh telihna teh kosong, ari balik pinu. Rizki mah lain di teangan tapi dijemput. Tuluy urang menang rizki itu anugerah. Sabnaon teu ngajamin ayeuna urang neangan ngajemput rizki ka Jakarta, ari rizki geus aya di imah. Bisa jadi kitu. Mata rizki mah tukul dipoporose kurang di teangan. Nu penting mah asal terpenuhi kebutuhan urang. Kudu jiga sato tawakal teh geuninnya. Sato matara aya, hayeuna ngumpulkeun lauk, ngumpulkeun dahareun tara. Nya, aya hayam teu ngumpulkeun dahareun. Henteu, nu sok ngumpulkeun dahareun mah saha? Manusa. Matak dikumpul-kumpul we. Lantaran gawe na ngumpul-ngumpulkeun teu bisa sedekah. Terus teh jalma anu susah sedekah itu biasa nama jalma anu sok ngagunuk-gunuk harta sieun kurang. Seping cenah gitu. Pas ayah panitia pembangunan masjid, Pak, nuju dibangun masjid, aduh hapunten nuju teu aya. Pan aya di bangsa kitu ieu eta mah simpenan gitu. Nah itu. Rasulullah mah Pak, Bu. Ya, tara nyimpen harta. Lamun aya anu peryogian kaluarkeun sakabehna. Ya Rasul, satamihan abdi, tamihan deui. Ya Rasul, tamihan deui Rasul teh gitu. Begitu seep, demi Allah, kuring teu nyimpen saeutik-eutik acan angin geus dibikeun ka ajeun kabeh. Gitu. Teu hariwang keur poe isuk. Utsman bin Affan nalika Rasulullah ngajak, wahai manusia, infaklah. Ya Rasul, cek Utsman teh, ieu infak 100 kuda ti abdi. Kuda naon? Kuda perang. Hargana sabaraha kuda perang? Kuda balap di urang pangaosna sekitar 750 juta hiji. Hiji. Rencangan simkuring di Kawalu meser 2 kuda. Hargana 750 juta kali 2 1,5 miliar. Utsman masihkeun 100. Sabaraha entah. Mangga eta. Tapi Rasul pasti ngajak keneh wae. Wahai manusia, berinfaklah. Oh, mungkin masih kurang. Cek Utsman teh, ya Rasul, tamihan gua abdi 100 kuda deui. 100 kuda. Nah, Rasulullah teras-terasan ngajak infak, ya. Utsman 8 kali masihan infak kuda 100 jadi 800 kuda. Dinu kasapoluna geus teu gaduh deui iwati onta tinggal 100. Pasikeun onta 100. Jumlah jadi 1000. Ya Rasulullah, tos teh aya deui di abdi teh mau sakitu-kituna deui. 1000 pasikeun sadayana. Kurang gitu, Bu. Kitu henteu iraha bade kitu. Bade iraha. Padahal mah disimpen kitu dimanfaatkeun ieu nya. Gitu.
Nyaah kene. Dunia itu katalang raga. Katalang raga itu? Dunia tatalang raga. Nanti tatalang raga itu? Di mana orang gaduh karepet, maka kanggo naona borahna dunia. Tuh, balonmu itu jual, da budak orang gering pergi berobat, keluarkan. Tuh cukup, tuh mobilmu itu jual. Anu ayeuna sakabeh kapaya kabeh naon? Kakayaan beak keur ngobatan penyakit. Ayeuna urang diancam ku Allah rek ti kosewad kana neraka. Salametkeun ku naon? Salametkeun ku naon? Dunya nyalametkeun moal? Bisa sedekah. Sedekahkeun, nyalametkeun awak urang daripada urang cilaka. Terus teu? Ya. Palawargi sodakoh itu bisa ngajadikeun sehatna urang. Itu sering kasus kejadian gitu, ya. Sering sodakoh itu infak. Nah, jadi saudara, Allah itu ngagolontorkeun, masihkeun sagala nu dibutuhkeun ku urang. Dipasihkeun. Ngan kadang nu dipasihkeun ku Allah ka urang itu aya urang selaku manusia ngarasa bunga, aya urang selaku manusia kadang-kadang ngarasa teu puas kana naon nu diparinkeun ku Allah. Cik, ari nu diparinkeun ku Allah ka urang sae teu? Sakin sae? Pasti sae? Sae teu Bu? Nyaan. Lamun urang dipasihan sehat ku Allah sae? Sae. Dipasihan rizki sae? Sae. Pasti itu kasayan keur urang. Ayeuna lamun caroge ibu usaha tapi teu meunang bati sae? Onto. Lamun teu meunang bati ti Allah sanes. Lamun teu meunang bati ti Allah sanes. Ti Allah. Allah maparinan teu kenging bati. Sae teh? Sae itu bunga. Nah, teu kok sae tapi teu bunga. Anehnya lamun Allah masih henteu damang sae bunga. Kok sae tapi teu bunga. Teu kahartos ieu mah ya. Lamun keluarga ibu, putra ibu, bapak teu damang sae? Sae teu? Sakedik sim kuring adukeun kisah. Ya. Abu Thalhah. Terang Abu Thalhah? Sahabat Rasul. Bojo nate Ummu Sulaim. Abu Thalhah ya, ti bojona nu namina Ummu Sulaim gaduh putra. Ngan di waktos harita putrana teu damang. Ya, da ari pameget makan gaduh tugas kewajiban lain nafkah keluar bumi. Ya, nitipun anak tah sok urus. Gitu. Apapun batasan aya HP, batasan aya alat komunikasi.
waktu keluar di bumi ternyata putra teh ngantunkeun putra teh. Ummu Sulaim sedih ente? Ya? Sedih ente? Ummu Sulaim ngaduikeun ka wargi-wargina, awas teu kenging aya nu ngawartosan Abu Thalhah yen budak teh teu daman. Dan ngantunkeun kecuali didugikeun lewat lisan kuring. Nah, terus silami sumpinglah Abu Thalhah. Mencek basa urang bereneng, kumaha budak urang teh? Nah, cek Ummu Sulaim, budak urang ayeuna nuju aya dina kaayaan tenang. Tenang. Maksudnya tenang naon? Bahasa mubam bisa dipahami budak teh sehat, bertenang, bisa dipahami nuju aya dina kaayaan tenang di alam barzah. Nah, nalika Ummu Sulaim sumpi, Abu Thalhah sumpi, itu Ummu Sulaim nyadiakeun tuangeun anu raos kacida. Ya, jadi tuangeun kasenengna Abu Thalhah. Ras tidinya Ummu Sulaim dang dosa geulis-geulisna. Ya. Kitu Bu sunahna Bu. Lamun caroge nuju nyaba nalika caroge muli kumaha? Nu janten bojo dang dos Bu. Sok dang dos tara? Yo malain diacuk tidur dah kumaha Bu? Ya, dangdos sekemampuan. Nah, tos gitu Abu Thalhah ajak tuang sareng. Katingali bojona geulis atunya kabita kan dugikeun ka dina wengi eta anjeunna ya berbuatlah sebagaimana suami istri. Ya, rengse campur. Ya, Ummu Sulaim naros kacarogena. Kang upami aya jalmi nitip barang ka urang. Tuluy eta barang teh dicanak deui ku jalmi eta. Kinten-kinten Kang dipasihkeun moal. Nya dipasihkeun atuh da lain boga urang. Terus Kang Ari putra kagungan saha? Kagungan urang kagungan Allah. Nyaguan Allah atuh. Kumaha lamun ku Allah dicanak deui? Pasikeun moal. Nembe sadar. Gitu kan? Itu kumaha budak urang? Maot. Nah, gitu. Mohon mau. Kuteung teuingeun cenah kitu. Teu ngabejaan ta tadi. Lamun apa tadi mah moal ngalakukeun kieu cenah kitu. Bari entos gitu lah. Eta mah rengse salat subuh langsung digusur ka Rasulullah dibejakeun. Ya Rasulullah, ieu pamajikan kuring teu teuingeun. Dibejakeun lah gitu. Cek Rasul, ari tadi peuting anjeun ngalakukeun perbuatan lir ibarat pengantin baru. Cek Abu Thalhah, mohon mudah-mudahan Allah mapadan berkah. Teu nyalahkeun Ummu Sulaim. Ummu Sulaim sok sajan sedih, tapi ieu musibah pamarinan ti Allah kudu bunga. Sabab naon? Pasti Allah bakal maparinan anu langkung sae.
ternyata hasil percampuran eta anjeunna hamil gaduh deui putra. Ya, deui putra gitu. Langkung sehat. Nah itulah. Nah intina sadaya nu diparinkeun ku Allah rek suka rek teu suka pasti sae. Ya, lamun sae urang kudu munggah. Palawargi dina hadis anu kusim kuring didugikeun tadi Rasulullah ngadugikeun di mana Allah sejak maparinan kasaean ka hambana maka Allah bakal maparinan hukuman di dunia. Tapi lamun Allah sejak maparinan kagorengan ka hambana maka hukuman ditangguhkeun nepi ka akhirat. Dibikeunna engke di akhirat. Palawargi ngagambarkeun lamun jalma mukmin dipikadeudeuh dipikanya ku Allah berbuat salah gagancangan ku Allah dihukum. Lamun menang hukuman dunia berarti akhirat bebas. Lamun teu menang hukuman dunia maka berarti akhirat bakal menang. Cik menang hukuman dunia apa akhirat? Alim dua nana. Nah, aya teu jalma mukmin nu teu berbuat salah. Moal aya jalma nu teu berbuat salah. Lamun Allah sejak maparinan kadeudeuk kanyaah kasaean nalika jalma berbuat salah teh ku Allah dihukum. Nah hukumanana bisa macam-macam. Kadang-kadang usaha rugi bisa dihukuman. Kadang-kadang anggota keluarga kedamang nya itu hukuman. Kadang-kadang aya musibah alam, aya tsunami, aya gempa bumi, imahna hancur, bisa jadi itu hukuman. Tan matak kapungkur ya dulu orang sebatkeun kieu lamun aya anu karang musibah coba geura emut-emut boga kasalahan naon boga dosa naon kana kitu teu salah-salah teuing eta teh sabsur Allah dhaharal fasad bil barri wal bahri bima kasabat ayatinas ayana karuksakan di daratan lautan teh disebabkeun laku lampahna manusana sorangan. Tahan matak lamun menang musibah itu urang ngemut-ngemut dosa naon ieu teh kapena ku urang oh dosa urang teh ieu alhamdulillah ya Allah berterima kasih abdi diemutkeun gitu. Para sedayana aya salah sabuya sahabiah sahabat Rasul anu istri sumping ka Rasul ya Rasulullah tegakkeun hukuman ka abdi kunaon kitu anjeun ya Rasul abdi teh tos jinah naon buktina ayeuna abdi nuju hamil ceuk Rasul kumaha sok tunggu nepi ka lahir tos lahir sumping deui ya Rasul pun anak tos lahir bereskeun heula nyusuanana tos rengse sampurna nganenan sumping deui ka Rasul langsung ku Rasul dirajam dikubur sapotong awakna terus dibaledogan ya di ka maotna tos maot ku Rasulullah ya disolatan Umar naros ya Rasul
Nah di selatan iya kan jalma teh berbuat dosa zina. So Rasul demi Allah lamun mah tobatna ieu jalma dibagikeun ka 70 orang pasti cukup. Bakat Bu. Ya, saena tobatna. Cik kunaon eta istri make hayang dihukuman. Hayang bebas tina hukuman akhirat. Sabab naon? Hukuman akhirat leuwih berat. Matak mending dunia mending akhirat. Asdana pikeun jalma mukmin mah kalepatan sakedik pasti lamun Allah mika deudeuh mika nyaah ka urang ku Allah dihukuman. Contoh perang Uhud. Perang Uhud kawitna kenging kalah. Kenging nu kaduana kalah. Naon pangna kalah? Diungkap surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu iddahusunahum bi'idni hatta idza fasiltum wa tanaza'tum bil amri wa saitum bima arakum ma tuhibbun. Minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridul akhirah summa sarafakum anhum. Teman Allah parantos nyampurnakeun janjina nalika aranjeun bisa ngabunuh musuh-musuh aranjeun. Tapi nalika aranjeun lemah iman. Teras anjeun berdebat dina urusan anu geus jelas benerna. Nu katilu aranjeun teu taat ka Rasul. Anu akhirna ku Allah dipalingkeun aranjeun pikeun bisa ngelehkeun musuh. Nah, naon kesalahanana? Rasulullah itu nempatkeun prajurit di Gunung Uhud. Cek Rasul, awas. Rek menang, rek eleh, anjeun teu waka turun, satungtung can aya komando. Nalika perang menang, orang kafir kucar-kacir, cek di Gunung Uhud, rek naon orang lila-lila cicing di dia. Kan orang kafir geus kabur. Yuk orang turun. Cek sabagian entong Rasul teu acan diwarang. Tapi maksa turun. Nalika turun maka tiba-tiba pasukan musuh tos aya di dinya. Penjaga di Gunung Uhud jumlahna 50 itu sadayana terbunuh nu nyesa iwati tujuhan. Kesalahan naon? Kesalahanana teu taat ka Rasul. Matak jalma mukmin mah aya kesalahan sedikit ku Allah dihukum. Kanggo naon? Sangkan bebas di akhirat. Nu kadua, perang Hunain. Perang Hunain itu pasukan musuh sabaraha hiji? 15.000. Pasukan mukminin sabaraha? 14.000. Nembean Rasul peperangan jumlah prajurit saseueur kitu. Nembean. Nalika peperangan jumlah mukmin sakedik perang Badar 314 ngalawan 1.000 menang. Ya. Tah lantaran para sahabat ngarasa jumlah seueur keluar ungkapan, ya Rasul, jumlah orang banyak seueur, moal mungkin eleh. Sakitu kasahana teh nya. Anggap naon tah? Kahiji ujub anu kaduana nganggap remeh ka musuh. Kumaha akhir terjadi? Perang eleh. Rasulullah ngirimkeun tentara 1.000, sok 1.000 heula. Ternyata dihanap tos kasampak musuh. Dipimpin Khalid bin Walid oge dina dieu sebatkeun
teu aya badana anu kosong tina luka sabetan pedang. Pinuh sabetan pedang. Sakujur awakna teh gitu. Tuh Khalid. Ya. Anu akhirna kaum muslimin kabur sadayana. Rasul dikantunkeun nyalirah. Lantaran Rasul kewajiban perang, faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa hadil mu'minin sallallahu. Kayak anjeun Muhammad perang lawan. Teu aya anu ditugaskan kecuali anjeun sorangan. Ngan wa harridil mu'minin dorong jama' mukmin sejen. Nalika Rasulullah mayunan musuh nyalira. Nah, pepenak sareng Abbas, saur Rasul, Abbas panggil kaum muslimin, cenah balik deui ka dieu. Ternyata Abbas ngan mampu ngumpulkeun 100. Coba bayangkeun, 100 ngalawan sabaraha? 15.000, cek urang kira-kira menang eleh. Menang eleh. 14.000 ngalawan 15.000 eleh. Ieu 100 ngalawan 15.000. Ternyata menang. Pangna menang kunaon? Saurasu, kemenangan dina perang lain lantaran loba prajurit, lain hebatna tentara, ya, lain lengkapna senjata, tapi kekuatan iman. Matak iman heula. Kan diulang supaya kalimat kieu. Umat Islam kan masih lemah. Ya. Can waktu dah orang bergerak gitu kan. Padahal cek Rasulullah kemenangan itu lain lobana pasukan, kuatna tentara, seueurna senjata, sanes. Ibnu Mas'ud itu awakna leutik kacida, keceklek. Tapi nalika perang Badar, ya newak saha Abu Jahal dicepeng. Abu Jahal waktu badan, bukti jangkauan naon? Lamun numpak kuda sampeana nepi kana taneuh. Sok diurang aya teu numpak kuda sampean di kana taneuh. Waktu janggung kan? Ibnu Mas'ud anu awakna leutik nyepeng 2 leungeun Abu Jahal, eta Abu Jahal jeritan. Cek Rasul, wahai Ibnu Mas'ud, lain anjeun anu nyekel Abu Jahal teh, tapi malaikat. Nya, sampai ke hatiku akal Ibnu Mas'ud anu nyekel dengan jeritan itu. Lain perang mah lain dina berjuang agama Allah, tong mikirkeun jumlah urang saeutik, tong mikirkeun naon dana saeutik, ya, tapi anu paling penting kekuatan iman gitu. Dan lamun ternyata aya kasalahan, ku Allah dihukuman langsung. Matak di urang ya nyalonkeun presiden eleh wae lantaran naon? Nah, bisa jadi iman urang teh masih laleng. Betul. Nah, geuning ari musuh loba dosana geuning menang. Nah, geuning orang kafir padahal mah teu aya iman tapi beunghar. Nah, saur Rasul tadi, lamun Allah sejak maparinan kagorengan ka hambana, hukuman dibebaskan di dunia, tapi menang di akhirat. Matak senang ayeuna di akhirat mah moal senang. Ya, matak urang teu biasa menghindari tina hukuman. Lamun nya urang gaduh iman anu kuat. Jalma mukmin lain jalma anu pernah berbuat dosa.
lain. Jalma mumin teh jalma mumin anu berdosa lamun meunang kalakuan kasalahan gagancangan tobat jeung narima nalika ku Allah dipasihan hukuman. Bisa berbagai cara hukuman teh gitu. Muncul pertanyaan, geuning Rasulullah oge teu damang. Rasul teu damangnya? Teu damang. Aya para sahabat teu damang. Nah berbuat salah nu kadua saur Rasul. Lamun mah Allah bade mika cinta ka hambana, maka eta hamba ku Allah bakal diuji. Jadi lamun teu aya kasalahan teh aya dosa, ternyata eta jalma teh kenging musibah, teu damang, itu mangrupakeun ujian. Nalika aya gempa bumi imahna ambruk, jalma teh soleh eta teh. Nah, itu lain hukuman, tapi naon? Ujian. Surah Allah, nah surat Al-Ankabut, auzubillahi minasyaitonir rajim. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nah, jalma-jalma boga anggapan ku Allah diantep nyebut-nyebut kuring iman padahal can diuji. Nuduhkeun ujian itu pasti bakal dibikeun ka hambana anu iman. Gitu. Latublawunna bi amwalikum wa anfusikum. Anjeun sakabeh bakal diuji. Hartana jeung diri aranjeun. Nah, saudara, jadi lamun teu aya kasalahan, teu aya dosa, tapi ternyata menang musibah, itu mah lain hukuman, tapi itu ujian. Rasul taros ku sahabat, ya Rasul, saha anu pang berat-beratna menang ujian? Saur Rasul, nu pang berat-beratna menang ujian itu nyaeta para nabi. Nalika nabi teu damang anu anjeunna ngantunkeun di waktu teu damang eta dilongok ku salawia sahabat, ditaros, ya Rasul, kumaha karaosna ku anjeun nyeri? Saur Rasul, kan nyeri kami 2 kali lipat umatna. Ila Rasul teu damang kan nyerina teh leuwih nyeri batat umatna. Oh nya Rasul wae itu diujina sakitu. Mata urang teu tiasa menghindari tina ujian itu. Rasul ngadugikeun, inna idomal jaja ma'a idomil bala. Saestuna gede na pahala itu sebanding sareng gede na ujian. Hoyong pahala ageung, hoyong siap nampi ujian ageung. Alim, ma mungkin cek Rasul, ma mungkin aya menang pahala badat tapi menang ujian leutik. Lamun ujian leutik pahalana leutik deui. Matak semakin berat ujian semakin gede pahalana. Cik, hari ngapalkeun Quran gampang teu? Bo, ngapalkeun Quran gampang teu? Sadinten sabaraha ibu ngapalkeun? Tapi ngapalkeun Quran menang pahala agungnya. Menang pahala agung naon? Berat. Semakin berat ngalaksanakeun parentah ti Allah jeung ti Rasulna, maka semakin gede pahalana. Naon sabab tahajud gede pahalana?
berat. Setiap jami tiasanya berat itu. Nah, sebabnya impak gede pahalana. Berat gitu. Ya, di halangan kebanyakan badak gitu. Entak Rasul, inna idomal jaja ma'a idomil bala. Pahala gede, ujian gede. Pahala letih, ujian letih. Maka para sahabat selalu siap menerima ujian. Palawargi Ummu Ju'far, salah sawios sahabat Rasul nu di zaman Khadijah teh. Ummu Ju'far selaku pembantu na Khadijah nu tugasna tukang meresan rambut tak salona beurai nama gitu. Nalika Khadijah ngantunkeun ngiring hijrah ka Madinah, nalika tos sepuh anjeunna teu damang gaduh panyawat naon? Panyawat ayan, epilepsi. Anjeunna sakalor di urang mah nya. Terang sakalor? Nah, Ummu Ju'far sumping ka Rasulullah, ya Rasulullah, doakeun abdi. Kunaon gitu cek Rasulullah teh? Abdi teh gaduh panyawat ayan, epilepsi, sakalor. Lamun nuju kumat kadang-kadang orat abdi temong. Ya Rasul, doakeun abdi sangkan damang. So Rasul, lamun ku kami doakeun ayeuna anjeun cager. Tapi lamun anjeun tep kitu geuring, maka anjeun menang surga. Cek Ummu Ju'far, ya Rasul, tong didoakeun abdi teh mending surga. Cik kurang mending surga mending doakeun cager. Ummu Ju'far milih surga. Matak saur Anas, hayang teu aranjeun ningali istri ahli surga. Hoyong mana? Tuh itu Ummu Ju'far. Seorang perempuan nu dijanjikeun pasti menang surga. Lantaran ridho narika nampi ujian. Ieu doakeun ka Rasul langsung damang. Khalid bin Walid luka nanti sakujur badan. Ku Rasul kurang dipilarian, kapenak. Doakeun ku Rasul. Diludahan, luka lah sadayana, cuh. Gitu kan. Langsung Khalid damang. Lingkup deui luka nate gitu. Ya. Terus damang, Khalid, hudang deui anjeun pingpin perang. Gitu. Pingpin deui perang Khalid. Gitu. Nah itu ujian. Ya, jadi ujian itu bakal tumibah kasahawae. Gitu ya. Utami nama kajalma mukmin. Lamun urang ngarasa can menang ujian, ya, ngarasa can menang ujian, berarti ngarasa muawaka menang pahala badan. Sebab ujian teh mangrupakeun keharusan. Latu blawuna pasti anjeun teh bakal diuji surah Allah. Nah sadayana intina sadaya nu diparinkeun ku Allah ka urang itu sadayana sae. Ya, sadayana sae. Lamun sae urang kudu bunga. Lantaran bakal kenging nu langkung sae. Ya, kudu jiga sikabayan. Lamun papangih jeung tanyakan seuri. Lantaran bakal menang pudunan. Lamun papangih jeung pudunan bakal seuri. Lantaran bakal menang tanyakan. Itu nasihat sikabayan gitu. Ila mu urang ayeuna menang kasusah, menang kapeurih,
kalawan dina kayaan sabar pasti Allah ngagentosan kudu langkung sae. Ya, kan doa lagi naon? Allahumma ajirni fi musibati wahlukli khairan. Ya Allah gentos kudu langkung sae. Pasti itu pasti. Mata tong ningali proses, tapi ningali mah hasil akhir. Ya, cobi gerabo tengah wengi kasim geuring mah sok aya geuning nu nanggung ieu di jam 12 ngopi tukang putu jam 12 duh khawatir jam 12 pasti koloyongan keneh itu ya nu ngajalina mah teu ngaranna susah eta naon bakal menang untung gede gitu. Mata tong ningali proses tapi tingali mah hasil akhir. Ibu bapak alim kenging kasusah ayeuna lantaran ningalina ayeuna. Tingali mah engke tuh. Ira hasil akhirna. Paling teu di akhir kahirupan di poe kiamat urang menang surga. Intina sadaya nu diparinkeun ku Allah itu sae rek urang bunga, rek urang teu bunga. Ya. An pesan ti Allah, fabasyiris sabir. Bungahkeun jalma-jalma anu sabar. Sakitu rupiah, mudah-mudahan manfaat. Kan kuda Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pangosan parantos rengsek kalayan aya dina kalancaran mugia ilmu anu dipaparin ku mantena janten wasilah kanggo urang sangkan salamina tiasa ngalaksanakeun oge ngamalkeun ilmu-ilmu anu tiasa nyanak manfaat kanggo kahirupan khususna keluarga umumna kanggo sadaya masyarakat. Sakitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.